Sanggeus usum kok sasalad COVID lekasan, salah seorang supir taksi mantan di Kabupaten Cianjur mayeng ngalelekeunan karajinanana ku cara ngamangpaatkeun paralon urut jadi lampu hias anu boga ajen jual anu punjul. Kiwari hasil karyana dibanderol kalawan harga mang ratus-ratus ribu. Geus leuwih ti sataun sasalad COVID-19 lekasan, Lili Suharli mimiti ngalukenan usaha kerajinan lampu hias tina bahan paralon. Samemena saprak tahun 2008, eta lalaki tengah tuwu teh digawe selaku supir taksi di Jakarta. Lili ngecagen pacabakanana di ibu kota lantaran pangasilanana nyirorot. Awal sasalad kaayaan pakasaban di Jakarta teu bisa dilelebah, cangkinganana oge ngagejrik tina sasarina 700.000 sapoe nyirorot jadi ukur menang 200.000. Samulang naka lembur di desa Kademangan, Kecamatan Mandai, Kabupaten Cianjur, Lili tetului getas harepan. Dina lolongkrang waktuna, Lili nyeunan hiasan lampu tina limbah paralon anu teu kapake di pipir imahna. Teu nyana nalika hasil jeunana diposting dina media sosial bet loba anu mikaresep. Nuparesen nungtut daratangan utawana ti kadang wargana jeung kawawuhan anu dareukeut. Lili ngajual hasil kamonesanana teh dina harga 100 tepi ka 300 ribu. Dina kisaran eta harga teh dirina bisa nyangking omset tepi ka 7 juta sabulana. Tepi ka kiwari Lili geus nyeunan lampu hias mang ratus-ratus kalawan mang pirang ukuran jeung motif. Jero sapoe dirina mampu nyeun 3 lampu hias paralon anu hijina dijieun antara 2 tepi ka 5 jam. Ilaharna motif anu dijieun teh sketsa Rarai Inohong, desain sasatoan jeung kekembangan, motif batik tepi ka kaligrafi, desain kukupu anu pangreana dipesen mah lantaran leuwih tembong 3 dimensi. Coba-coba aja membuat gitu. Dan lihat di YouTube juga banyak ya, cara membuat tutorial membuat lampu hias. Mungkin di situ aja awalnya. Terus kemudian dari mulai penjualannya gimana awalnya, Bu? Alhamdulillah penjualannya selain dari online juga kita titip di gerai-gerai. Ada di gerai mochi, sekarang ada Pangersa ya, itu ya pusat UMKM-nya di Kabupaten Cianjur ada di Pangersa. Tapi kaki wari nu paresen teh geus ngambah ka luar kota tapi ka luar pulau, kawas Bali jeung Kalimantan. Samalah cenah Lili kungsi sababaraha kali nampa pesenan ti Spanyol. Heri Setiawan, Bandung TV.